Jang lagi kana. Teu nyaho nih. Marek naon ya kan jang? Waktu penting wae. Mana mah kos ulah urang ngayakeun teh. Atuh teh cara biasana we maneh biasana ge tara nanyakeun jang. Emang aya naon sih? Kos marek apel wae. Ih, kudet mana mah ih. Lain kitu nih, emang aek aya naon sih nanyakeun jang? Tinggal jawab buku jam baraha ye na. Teu nyaho bejakeun teu nyaho. Ngejeuh na ngopi saya payak ieu mah. Oh, eta ngomong atuh, atuh lain ajib deui nih, ngopi wayak ieu mah manjiw. Oh, geus buru, seduh kopina urang ngadagoan di dieu. Oke, siap siap bos, siap. Gedung ya. Untung rada stres, lamun marah coba karungan geura nitah-nitah. Ceh garede lauk. Suara monyet di mana teh? Edas, kontrol atuh. Wes. Keur naon atuh sorangan wae? Ber, hah? Keur naon? Biasa, peternakan kudu dirawat, pantau, tenjo, tingali. Naon anu ek ternak ieu? Lele tah? Lele Sunda warna koneng. Tai. Heeh. Bungkus dong. Jeung borak. Yah, bodakna ge balalaga lah. Raduk. Kunaon? Aduh, ulah marana teh kan. Tarik naon sih ka dieu, ka risi-risi geus ka ditu balik-balik balik deh. Geus ah, teu meunang kitu. Urang neangan saib ngopi dung, kuda gitu tuh jelema sepotong-sepotong acan. Kabeneran aya maneh di dieu, sugan we keur ngopi. Ngopi-ngopi kadeuleu teh tah, kumata kutil. Keur ngopi teh. Eh, ngarokok henteu aing ngopi. Atuh tumben maneh sorangan wae di dieu. Dua makhluk deui ka mana? Mangkon jeung Sasep. Emang urang uwana nanyakeun ka urang. Wah, geus buru dah urang berangkat dengan Mangkon jeung Sasep. Ayo daripada di dieu dua anjing mamang. Ih, gelai, sangkanan naon. Kepret ku anjing. Bro. Mana di Sasep? Yang kopi unggul ge gila. Panas. Aduh, panas. Aduh. Astagfirullah. Pertanyaan naonnya ya Allah. Aya nu nguasaan sugan. Kudu nyeun deui wae. Manya duh mahe deui. Kudu nyeun deui wae. Launan ya mah. Aduh, panas. Duh, ulah sampai bahe deui. Tarikuk tarabuduk. Oni ka mana? Ka mana si Oni jeung si Asep dong? Biasa nama aya di dieu mah tah, diuk we di dieu tah. Nanya ka aing. Atuh pan urang teh tadi jeung Mamang meureun. Biasa we atuh lah ngotot kitu sia teh. Ieu mah judulnya lain ngopi. Geus buru teangan ulah ngotot ngelem. Ngeceblek wae. Biar teu puguh. Hayo ngopimu? Ka mana neana? Jerogot, atuh ka mana we tuh? Eh, suntik wae geura tuh aing. Teu jelas. Eh, ka dieu. Ini kopina nih. Ajib Sep. Ajib atuh nih panas ini. Tadi bahaya deui tah bi urang bahaya soalnya. Awas atuh. Duh. Eh, ngomong-ngomong Mang Jambul jeung si Dudung ka mana nya, Sep? Teuing atuh. Orang nyeduh kopi meureun bieu. Coba Sep WA, mana? WA pake naon? Pan apal meureun, HP urang mah di konter keneh. Oh, heueuh nya. Teu kudu di WA di WA nih. Nyau kan jelema dua eta mah. Ngambe aroma kopi ge langsung datang. Datang ye geuning nih. Ieu aroma. Datang. Hadir, hadir, hadir. Edun ieu di tangan ka jero got mah keur ngaropi di dieu ajib. Ah, meni teh eueuh beja-beja kopi di dieu teh. Tuh, pan nih datang. Kitu we. Aing ngarana karuhun mah kopi mah aya. Heuh, sawae kepret geura. Ngopi teh main sikat wae, can ditawaran. Emang kunaon ulah lain? Lain ulah, Mang. Ari minum kopi teh ulah bari nangtung, pamali. Eta diuk, Sep. Heuh, nangtung ieu mah. Nangtung mah kieu coy. Eta mah diuk, dapang. Ya. Jabrik. Eh, kawas si John. Nangtung. Awas nangtung. tuh. Diuk oge. Ulah gogoreran. Diuk ya. Diuk mah kieu tah. Eh. Hayang lain? Oh, atuh. Ulah, gelo sugan. Jadi raribut kieu. Tap. Gara-gara kopi acan oge eh. Aneng Oh, nah amat ieu tuh urang ngopi ka dieu tuh. Iya, yang ngopi kabeneran keur sirah. Riet sirah meureun, dagorkeun atuh. Cager. Parah. Eh, salah Ayo lah. Kedeung. Saha emang nu datang ti heula? Nu nginum sa? Asep. Geus, geus eh ribut kieu. Tentang budak. Kolot dilawan aing. Eh, tukang ngomong tadi di hareupeun tah. Hayang tuh ngopi. Anjing aduh. Tang ngopi tang. Geunah ieu anjir. Sampai tadi nya. Sawae karung tang. Nah, karungan gerak lain dong. Sukeun tang. Mantap. Ngopi lah. Ngopi, ngopi lah Ngopi tang, ngopi lah, ngopi. Ngopi lah, ngopi. Daripada aku duaan. Beak. Ngopi lah. Oh, sih. Geus tuh, geus. Geus. Tadi ngopi. Ngopi lah emang. Geus, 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 geus. Eta. Oh, Aduh, aing mah. aing mah. Aing mah. Oh, Urang can nguyuk ieu, urang can nguyuk. Salah tadi kita beakeun. Panten eta. Maksudna ngopi ngasaan. Bawa ya, bawa. Tai, saibna. Dia deket. Ieu, beakeun tah. Ngeresep. Ieu ka paribut, ieu paribut. Ieu. Moal lah. Ieu. Itulah. Ngeri sikun nih. Ayo geus ieu, ieu, ieu paribut, ieu paribut. Untung lanceuk ngasih jambul. Ieu atuh beakeun biaya. Ah, moal urang mau ngopi. Cager, ieu cager teu sirah deui. Eh, teu sirah deui. Gimana can ngopi? Cager aing. Cager teu rieur sirah deui. Karena sih lah gitu Nu aya rieur handap. Tahu. Sia sih main tawaran wae. Anyo main geus baik perang di Rusia. Tenjo kopi ge aus tah beak. Huh, sanu nawaran. Tah si Markosep. Wah, geus kieu we masalah-salah. Nyo mana tadi ribut wae. Geus nyen deui, Sep, nyen deui kopinya, Sep. Daek mendingan balik ngopi sorangan di imah. Ngopi di mana? Atuh jelema balik balik perang ditawaran si Asep mah. Jelema Tempo gelo tuh Sep, puluna ge siga CCTV. Eta anak karung naon Sep? Bom Sep. Stres maneh. Gara-gara kopi jadi garelo. Bener ngaromohun si Atang balik di Rusia. Israel mainnya mah umroh. Udet mana mah ih. Lain kitu nih, emang aik aya naon sih nyakeun jang. Tinggal jawab buku jam baraha yo. Teu nyaho bejakeun teu nyaho. Oh nya. Alhamdulillah. Lauk garde dirawat seperti anak sendiri. Tun eta kontrol atuh keur naon? Eh, saat ya san. Biasa bisa. Peternakan. Peternakan naon ieu? Tai jeung buyur. Baik kan Jak, kurang seru. Kurang seru, kurang seru. Jadi koceknya ini ikut gitu. Hah? Mulana. Iya. Nah, nah, pas saya. Enggak saya tas. Hei, No, Miring kena iprebes kawari. Eh, ngerang kuat. Ah, lima lagi. Hadir, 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 hadir. Eh, ieu bayawak. Bayawak jeung kawas si John keur ngopi. Mantap beneran. Keur sieun ya. Nah sih. Sia-sia. Sia-sia. Hai, leuwih seru. Nah, ih, no, bisa ya. Oh, ya, ya. Hei, dahi, dahi, dahi. Nah. Jadi ribut kieu. Aja kopi-kopi acan ge. Eh, ngeunah amat ieu londok ngopi. Kuna Ih, nah. Naon sih? Mau sabar minum tuh beak.